Kebenaran. Mana aya di dieu, Nur? Kenapa, Bah? Minta tolong euy. Urang teh butuh duit nginjem 100.000 weh. Abah perlu di 100? Heeh. 100 mah abi teu boga, Bah euy. Yo. Pak, gaduh 50 50 nah, Bah. 50 kan urang butuh ge 100, Nur. Kumaha tuh, Bah? Urang teu boga deui, boga lagi 50 50 nah, Bah. Lieur ah. Kop deh. Ya, mikir atuh aing butuh 100.000. Kumaha dibere nginjem 50? Aya aing ge kelomokan ti mana 50 deui na. Ya, ke babaturan teh atuh bere nginjem sia teh nu balik. Aing butuh 100 dibere 50. Mikir. Gimana aing nembokana? Gas ah. Mau mere mah palican.